Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang deui sareng simkuring wasta Imas Mahyati. Bade nyarengan para kanca dina raraga ngeunaan Festival Tunas Bahasa Ibu atanapi FTBI. Naon bae anu kapidangkeun dina danget ieu sumangga nyakseni. Alhamdulillah, puji syukur kanu Maha Agung, acara Festival Tunas Bahasa Ibu dilaksanakeun dina dinten Kemis ping 8 Maret tahun 2023 di SDPN 252 Setiabudi, Kota Bandung. Anapun kasang tukang kagiatan Festival Tunas Bahasa Ibu ngeunaan revitalisasi bahasa ibu kanggo cikal bakal anu tiasa ngahirupkeun deui kaarifan lokal bahasa Sunda sarta tumuwuh kanyaah ka budaya Sunda mangrupi bagian tina kabeungharan cagar budaya Indonesia anu janten karieuis. Ku ayana Festival Tunas Bahasa Ibu di antawisna sangkan ngajagi leungitna budaya Sunda. Anapun pamilon aya 101 patandang. Di antawisna hiji pupuh aya 20 hiji patandang, 2 ngadongeng aya 18 patandang, 3 ngabodor sorangan atanapi borangan aya 18 patandang, 4 sarpon atanapi carita pondok aya 7 patandang, 5 aksara Sunda atanapi kaganga aya 15 patandang, 6 biantara aya 18 patandang, 7 maca sajak aya 14 patandang. Saluyut sareng runtuyan acara Festival Tunas Bahasa Ibu mangrupi pangantir pamilon anu bade tandang ku drum band SDPN 252 Setiabudi, Kota Bandung. Salah sawios kalebet pangajaran dina ekskul di sakola. Dina leresan acara bubuka Festival Tunas Bahasa Ibu mangrupi pangbagia ti sakola SDPN 252 Setiabudi. Dina danget ieu didugikeun ku pangersa pangawas bina Kecamatan Sukasari Ibu Hajah Dede Zulaiha SPD MMPD. Salajengna acara ditutup ku doa. Sateu acan dilajengkeun kana acara Festival Tunas Bahasa Ibu pintonan anu bade kasanggakeun ku barudak mangrupi musik angklung sareng tari kreasi kaulinan barudak. Dina lumangsungna acara bubuka Sanggar Natasa Eagle mangrupi pemerhati budaya sareng seni nyontang waktos kepala sakola SDPN 252 Setiabudi, Kota Bandung, Ibu Irmawati SPD MM kangge wawancara ngeunaan Festival Tunas Bahasa Ibu. Wekasan sanggem hapunten anu kasuhun bilih dina pangropea Festival Tunas Bahasa Ibu atanapi pintonan tangtosna masih aya kakirangan mugia agung cukup lumur jembar hapuntena sumangga urang nyakseni pintonan barangkali dina acara Festival Tunas Bahasa Ibu. Wilujeng nyakseni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini terselenggara pada hari Kamis tanggal 9 Maret 2023 telah dilaksanakan FTBI atau Festival Tunas Bahasa Ibu tingkat Kecamatan Sukasari, Kota Bandung. FTBI ini berlangsung merupakan khas ciri
provinsi masing-masing. Alhamdulillah di sini adalah Provinsi Jawa Barat, jadi diadakan pasang diri berbagai lomba bidang kesundaan, diantaranya buku, diantara ngadongeng dan lain-lain. Mudah-mudahan FTBI ini meningkatkan motivasi anak-anak untuk membudayakan budaya Jawa Barat, khususnya untuk Provinsi Jawa Barat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya mata lomba yang kedua, silakan menuju ke lawan. Ya, inilah para pejuang-pejuang bangsa. Selanjutnya mata lomba ketiga, aksara Sunda. Dalam kegiatan Festival Tunas Bahasa Ibu diselenggarakan 7 mata lomba, diantaranya pupuh, diantara aksara Sunda, borangan, ngadongeng, nulis baca saja, dan yang terakhir adalah sarpot. Sekali lagi tepuk tangan untuk para peserta Festival Tunas Bahasa Ibu 2023 Kecamatan Sukasari. Sampurasun. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wadin wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji sinareng syukur kagungan anu gofur Allah subhanahu wa ta'ala dina danget ieu dinten Kemis ping salapan tahun 2023. Alhamdulillah masih dipaparinan kesehatan kemampuan tiasa kempel di ieu tempat dina raraga Festival Tunas Bahasa Ibu atanapi FTBI. Salawat sinareng salam mugia tetep kasanggakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapala kulawargi, sahabat, tabiin, tabiin, dugi ka urang nu kempel di ieu tempat mugia sing kalebet umat anu turut tumut kana papagon mantena. Amin ya robbal alamin. Priyogi kauninga wirehna runtuyan acara anu bade kapidangkeun dina dinten ieu diantawisna kahiji bubuka, kadua lagu kebangsaan Indonesia Raya, nukatilu laporan panata salagara, nuka opat pangbagea, anu kalima ditutup ku doa. Sateuacan acara dilajengkeun sumangga sami-sami ngeneda kanu maha kawasa widi tinu maha suci. Acara tikawit dugi karengse nu dibuka ku aosan basmalah. Bismillahirrohmanirrohim.
Bapak Ibu hadirin anu kusim kuring dipihormat sareng murangkalih anu dipikadeudeung mangrupi acara bubuka nembe parantos didugikeun. Sumangga dilajengkeun kanu acara kadua. Laporan salaku panata calagara FTBI dihaturanan ka Bapak Maman Surahman SPD. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kapilenggah para pengawas bina tingkat Kecamatan Sukasari, kapilenggah upuhu Sakola Dasar sa Kecamatan Sukasari, Bapak Ibu guru pendamping sinareng wali murid anu dipihormat. Puji miwah puja sarang katumampian lahir tukamaning batin disanggakeun ka pangkonan Allah nu maha welas tur maha asih ngaleler kanikmatan miwah kakiatan kasugri nu kumerep kamantena. Salawat miwah salam mugia disanggakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka para sobatna, tabiin-tabiina, dugi ka urang sadaya sing kalebet umatna nu nurut tumut kana papagon mantena. Amin ya robbal alamin. Anapun kasang tukang kagiatan festival 23 ngenaan revitalisasi bahasa ibu kangge generasi anu bakal datang, ngahirupkeun kearifan lokal bahasa Sunda sarta tuhuh kanyaah ka bahasa kabudaya Sunda mangrupi bagian tina kabengharan cagar budaya Indonesia anu janten kareueus. Kukayaan kagiatan ieu diantawisna sangkan ngajagi leungitna budaya Sunda utami. Diantawis kagiatan anu bade dilaksanakeun nyaeta 7 lomba. Nu kahiji pupuh 20 hiji patandang, anu kadua ngadongeng 18 patandang, anu katilu borangan 7 patandang, nu kaopat carpor 7 patandang, anu kalima aksara Sunda 15 patandang, nu kagenep diantara 16 patandang, anu katujuh mata saja 14 patandang. Anapun bidang pangajian di ahli bidangna masing-masing. Alhamdulillah. Mung sakitu anu kapihatur mugia tiasa dilaksanakeun kalayan rojongan ti sadaya pihak. Hapunten anu kasuhun dina ngaduikeun aya kakilangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cap urang laksanakeun. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Kita hari ini bisa berkumpul bersama di sini dalam keadaan sehat walafiat ya anak-anak. Yang saya hormati Bapak Ibu Kepala Sekolah Kecamatan Sukasari, Ibu Bapak Tim Juri Komite Kecamatan Sukasari, orang tua murid dan guru pendamping Kecamatan Sukasari, juga anak-anak peserta lomba festival bahasa ibu yang ibu banggakan, anak-anak yang hebat ya. Selamat mengikuti kegiatan festival. Mohon maaf ibu tidak menggunakan bahasa Sunda ya. Ini bahasa ibu tapi ibu orang Sunda tapi lama tidak di Sunda, jadi Sundanya agak kasar. Mungkin ibu akan menggunakan bahasa Indonesia saja ya Nana ya. Mohon maaf kalau kasar nanti diikutin sama yang lain. Anak-anak selamat berjuang mengikuti festival. Mudah-mudahan semuanya sukses. Anak-anak adalah wakil dari sekolah
Jadi anak-anak ini ada anak-anak yang paling hebat, yang terpilih dari sekolahnya. Jadi ketika bertanding nanti, berlomba nanti, jangan khawatir saya tidak juara, saya juara. Kalian ini anak-anak hebat yang sudah jadi juara dari sekolahnya ya. Jadi juara nomor 1 terhebat di sekolah. Seandainya tidak mendapat juara 1, 2, 3, nggak usah kecewa. Ini untuk pengalaman belajar juga, belajar berani ya, berani mengikuti kegiatan-kegiatan di luar sekolahnya. Terima kasih dukungan ibu bapaknya nih, ayah bunda yang kumpul di sini. Terima kasih dukungannya sehingga terselenggaranya kegiatan ini, dan dukungan dari komite tentunya Bu ya. Alhamdulillah kita komite di Kecamatan Sukasari ini kompak ikut mendukung kegiatan yang diselenggarakan di Kecamatan Sukasari. Mudah-mudahan kegiatan ini nanti berjalan dengan lancar dan sehat semuanya. Anak-anak nanti berlombanya dengan sportif, dengan semangat ya anak-anak ya. Semangat tidak? Semangat ya. Coba kita tepuk semangat dulu biar nanti tambah segar. Tepuk semangat. Semangat. Semangat ya. Mudah-mudahan nanti semangat semuanya ya. Ya, untuk memperlancar kegiatan ini, marilah kita buka kegiatan festival bahasa ibu ini dengan bersama-sama membacakan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu aja dari ibu. Mudah-mudahan kegiatannya lancar dan sukses ya. Dan semua sudah jadi juara ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haula wala quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Qala ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uni astajib lakum. Sadaqallahul azim. Bapak, Ibu, serta para peserta semuanya, marilah kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan doa kita semuanya dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga acara ini diberikan